Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Allahumma iftah lana qulubana wa alhimna rushdana wahdina ila syiratikal mustaqim. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusur. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Alhamdulillah, mitra Kandaga rahimakumullah, kembali Allah pertemukan kita di pagi hari yang insyaallah penuh berkah, Jumat tanggal 7 Rabiul Awal 1445 Hijriah, bertepatan dengan tanggal 22 September 2023. Alhamdulillah, kembali saya ditemani Kang Deli. Assalamualaikum Kang, sehat Kang? Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Masya Allah. Tiris Ustaz. Tirisna luar biasanya. Hujan, ayeuna di teu Dinten di mana mun saparalat kan. Saparalatnya. Krimis ngemrat hukulnya. Serta cenah dinten Sabtu kemarin kemari ageung hujan. Alhamdulillahnya. Alhamdulillah Allah masih kenanya kabukan itu. Tah eta teu boleh da urang mah. Syukur we gitu. Tah bersyukur ka Allah. Tah moal mungkin hiji jalmi mohon syukur kakedalkeun dina lisan pamita aya elmuna Kang nya. Leres. Nu mawi insyaallah. Mitra Kandaga rahimakumullah, urang sami-sami niatkeun pandina istilah pun guru mah aya 5S Kang nya. Mudah-mudahan ieu sing janten silaturahim, tausikul ukhuwah, niatkeun deui tali duduluran margi urang kabeungkeut ku kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid. Silaturahim nyaeta sanes mung tepung wajah hungkul Kang nya, tapi kumaha tepung doa. Tadi subuh urang pan nalika tasyahud wala ibadillahi sholihin, tah urang silih ngadoakeun oge janten silatul ilmi, tah sangkan urang kahubungkeun hiji mitra ka mitra nu sanesna pamita elmuna, moal mungkin urang ngaraos eta dulur urang mun eta baraya urang. Nah ku silatul ilmi oge mudah-mudahan ieu janten gerbang kabagjaan urang anu mudah-mudahan dibukakeun pantona ku Allah Subhanahu wa taala. Bagja sanes we ngan ukur fisik ada fi lahiriah, tapi bagaimana bagja atanapi kebahagiaan itu mohon lahir dari pengamalan, pemahaman dan pengamalan dinul Islam sadidin dan dina diri urang. Insyaallah dugi tabu genep Kang Delnya urang sasarangan silih tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Mudah-mudahan janten jalan atanapi wasilah nanjerkeun deui ngiatkeun iman sareng takwa urang anu mudah-mudahan harapan urang tiasa ngaronjatkeun amal soleh urang Kang nya kan al-baqiyatus shalih. Anu mudah-mudahan ieu harapan urang mageuhkeun tali ukhuwah, silatul ilmi kan kuring ana silatul jasad tepung sareng Kang Deli patepung jasad. Tadi simkuring alhamdulillah pas dongkap teh disambut ku kalayan kalimat anu thayyibah Kang nya. Simkuring assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tah eta berkahna tiasa silatul rahmi, silatul ilmi, silatul jasad Kang nya. Tah mudah-mudahan silatul fikri dan silatul qalbi Kang nya tiasa tepung anu mana urang mohon tadi teh kabeungkeut ku kalimat la ilaha illallah. Ta mitra Kandaga insyaallah dugi tabuh genep urang tadi
silaturahmi, silatul jasad, ya mah khusus sareng Kang Del. Oge silatul ilmi, silatul fikri, dan mudah-mudahan silatul qalbi tepung. Tanya mawi simkuring nyapa heula panginten aya mitra nuntos mancona. Alhamdulillah. Pak Haji. Ya, Pak Haji Ujang. Pak Haji Ujang, Masya Allah. Ibu Eti, Mamah Ares, tos ayah itu Pak Haji Tarma. Saya di Umina. Oh, jeung ngopinya, aduh luar biasa. Ya, ayeuna kopinya. Wah, simkuring ya tos disaegekeun ya ku Kang Deli ya. Aduh, Masya Allah dina suasana tiris itu kayaknya segera derajat deh. Tah, etanya kamaritos hujan. Tah mitra insyaallah da urang sami-sami niatkeun tadi mudah-mudahan ieu janten wasilah silatul ilmi oge. Mudah-mudahan urang mohon nalungtik deui dinul Islam, ayat-ayat Al-Qur'an oge hadis-hadisna teh sanes pikeun tadi teh ngiatkeun iman sareng amal soleh. Margi iman teh mangrupikeun pami motor mah bensin Kangnya. Tadi simkuring kan di jalan teh alah tos ieu bensin teh. Ka pom bensin teh waduh ngantrina luar biasa. Sami sadayana meriugikeun bahan bakar. Kendaraan moal mungkin tiasa jalan mun teu aya BBM-na Kangnya, BBM-na. Oge dina kahirupan urang moal mungkin urang tiasa ajeg pageuh ngajalankeun amanah-amanah Allah pamit aya iman. Iman sebagai penghubung bagaimana ada kesadaran sebagai hamba anu ngagaduhan tujuan dina kahirupan urang yen la matluba illallah wala maqsuda illallah wala ma'buda illallah. Tah naon atuh ilmu iman tiasa nanjar dina diri urang teh sanes ku ilmu. Ilmu nyata al ilmu nurun, ilmu teh cahaya Kangnya. Kurang tiasa ngalengkah tah sanaos ka areal radio Kandaga pan simkuring sok nafakuran Kang lebat ka gerbang komplek Kabupaten Bandung teh siga di mananya serta tangkalan Kangnya kenca katuhuna tah alhamdulillah mun teu ngagaduhan ilmu kan itu mengko ka kenca katuhu tah al ilmu nurun ku ilmu mah tiasa ka jelaskeun ka arahkeun mana lengkah katuh heula lengkah anu kencah heula tah. Oke mitra kadaga rahimakumullah pentingna ilmu dina kahirupan urang kan teu salamina lempeng geuningan Kangnya. Urang mah kan dijelaskeun ku Kanjeng Rasul dina diri urang teh aya iman tapi iman kan teu salamina ajeg Kangnya. Yazid wa yanqus. Iman teh kadang naik, kadang nambah. Wa yanqus kadang-kadang eta iman teh turun Kangnya. Kadangkala asa kurang sumangat. Yazidu bit ta'ah wa yanqusu bil ma'siyah. Tangtosna urang sumangat ngajaga kataatan yanqusu lamun urang turun keimanan pasti aya kamaksiatan. Lamun urang sumangat pasti aya kataatan. Mitra kandaga rahimakumullah ukituna peran ilmu penting pikeun nyaimbangkeun ulah nepikeun ka jangan sampai tidak seimbang kehidupan kita. Mitra kandaga rahimakumullah oge dina kahirupan urang kan kadang tepung jeung kabagjaan Kangnya kasedih wajar tapi ulah dugikeun ka lepat nerjemahkeun nu diudag di kabagja we terus da hiji saat mah teu diundang teu direncanakeun kasedih sok aya Kangnya. Tah kamari silih berganti laras Kang. Oh siga ayeuna kan masih aya bencana tempat sampah Kangnya di Jawa Barat. Tah aduh ieu teh kumaha cenah. Eta simkuring pengurus RT oge di lingkungan kempal di masjid. Wah RT ayeuna kan wah sing reang we SMS teh Kang. Pak RT ieu kumaha ieu sampah kitu kieu tuh. Naon kitu eta cenah sampah sabaraha poe can ieu bau wah nepikeun ka. Ya itulah kehidupan silih berganti Kangnya. Tah mung pami ningal dina Al-Qur'an Allah nguningakeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim.
wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Tah, anjeun tong ngarasa lemah. Tah, nalika urang tadi kehidupan itu silih berganti, kadang kabagjaan nu ditepung ku urang teh kan, kadang kasedih. Taku Allah di paparinan hiji penjelasan wala tahinu wala tahzanu, poma anjeun urang ngarasa lemah. Wala tahzanu jeung anjeun tong sedih wae. Tah, Allah ngingatkeun wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sabab anjeun teh darajatna luhur. Nah, mun anjeun nyekel keimanan ka kaula. Tah, mitra kandaga rahimakumullah dina hal ieu yuk urang kenalan, mohon orang paluruh dina sababaraha penjelasan tadi kahirupan teh kadang tepung kabagjaan, tepung kasedih. Gitu kan nya? Da eta mah sunatullah kan nya. Tapi ulah dugikeun ka nalika dipaparieun kabagjaan ti Allah lepas poho deui sanu mere kabagjaan eta. Oke, kamari tos dijelaskeun bagja teh tong ngasederhanakeun, disimpulkeun nalika bagja teh tepung karena kabungah anu sifatna fisik kang nya. Kan kabagjaan teh hiji di bidang fisik eta mah jangka pendek kang nya. Nalika urang lapar, haus, tepung tuangan da teu entah bagja lamun urang nalika posisi mohon ketika kita dalam keadaan lapar, tepung dengan tuangan, leuteun, tapi kan teu abadi kang nya. Tah, aya kabagian nu sifatna jangka menengah. Naon secara emosional urang dihargai tanya tepung silih gabruk silih hormati tah. Tapi anu sifatna jangka panjang nalika urang iman aya dina diri urang. Eta nu sifatna jangka panjang. Nah, margi iman bisa merubah posisi. Mohon tadi teh bagja teu lepas aya kalimat alhamdulillah. Nalika urang tepung kasedih teu lepas urang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tah, nu mawi ku Allah dijelaskeun wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Poma anjeun ulah ngarasa lemah. Tah, pan RT ge da sakapeung masuk lemah kan? Ya kumaha ieu diteror ku warga siapa RT cenah iuran tiap bulan teu eureun-eureun tapi ieu micen sampah ka mana? Sakapeung masih abdi teh sok muncul kaambek al-ghadab nya. Kaambek wajar teu? Wajar. Tapi lamun kaambekna teu terkendali ieu nu teu wajar. Anu kadua kasedih RTG sering mohon tersakadikan ngalaman simkuring tepang eta nu curhat RT kan ieu satpam cenah aya opatna ieu petugas kebersihan aya di bagian bendahara teu nyumponan teu nyukupan pikeun operasional bulanan. Tapi mitra kandaga rahimakumullah nu mawi dina ayat nu nemeh Ali Imran ayat 138 wala tahinu wala tahzanu poma anjeun urang ngalasa lemah wala tahzanu jeung tong sedih wae wa antum a'launa in kuntum mu'minin sabab anjeun derajatna di sisi Allah teh luhur pisan a'laun in kuntum mu'minin lamun teh mah anjeun bener-bener ngondisikeun diri sebagai orang yang beriman ke Allah Subhanahu wa taala. Tah, Nabi oge kantos sedih. Mohon da imah sunatullah kan ya. Kesedihan Kanjeng Rasulullah SAW kantos ngalaman. Mohon para nabi, para rasul. Cobi ditinggal dina surat Hud. Mung urang kedah paham ketika kita dalam posisi sedih. Aduh, ulah nepikeun ka sedih leupas tina iman ka Allah. Nabiullah Muhammad SAW kantos. Para nabi, para rasul dina Al-Quran kantos mayunan kondisi kasedih kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim surat Hud surat ke-11 ayat 42. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa hiya tajri bihim fi mauzin kaljibal wa nada nuhu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Tah Nabiullah Nuh alaihissalam. Mitra kandaga rahimakumullah. Kantos sedih. Nabi anu dipaparinan wahyu ku Allah cakep nalika doa moal teh teu diijabah. Nah Kanjeng Nabiullah Nuh alaihissalam
wa nada nuhu abnahu wa kana fil ma'zil ya bunaya irkab ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Sedihna teh nalika eta budakna Nuh mohon. Nabi Nuh kan terkenal mujizatna naon Kang? Di antawisna diparentah ku Allah nyiptakeun parahu Kang nya. Tah nalika dakwah ratusan tahun tah Nabiullah Nuh alaihissalam teu digugu wae ngan sababaraha urang lah. Tah Allah kan marentahkeun wahai Nuh tajieun parahu sing gede. Sabab kaula rek nimpakeun bencana alam. Tah kan ieu mah sunatullah Kang nya di mana hiji tempat mohon ngalalawarakeun nasihat para ulama. Mohon kaduana teu dilaksanakeun syariat-syariat. Pasti akan terjadi bencana di eta tempat. Bencana henteu wae ku gempa, ku banjir nya. Tah mung Nabiullah Nuh alaihissalam nu kaalaman dina masana nyata banjir Kang nya. Tah dina kondisi eta geuningan lain wae wargana hungkul anu saeutik nampi dakwah Nabiullah Nuh alaihissalam. Eta budakna Kang. Cing saha anu teu ngagaduhan kanyaah ka budak. Tah eta budakna Bangkawara. Saha budakna Nabiullah Nuh teh Kan'an nya. Nah, Kan'an nalika dina ayat ieu dijelaskeun kan ramana tos nyiapkeun parahu. Nyiapkeun sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi digero eta budak teh. Tapi teu daekeun wae Kang. Ta wanada Nuhu abnahu tu wanada jeung Nabiullah Nuh alaihissalam manggil ngagero ta. Wa kana fi ma'zilin ya bunaya irkab ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Ya anaking tah ya bunaya teh kan panggilan anu paling lembut pisan. Ka dieu irkab ma'ana, naik ka dieu kana kapal nu ku bapa geus disiapkeun. Ieu parentah Allah. Wala takum ma'al kafirin, tapi anjeun ulah nepikeun ka pipilueun jeung jalma nu kafir. Naon margi dipaparinana wahyu kulantaran mayoritasna Bangkawara nolak dakwah Nabiullah Nuh alaihissalam. Moal apa? Moal Pak. Di walerna teh moal. Tah dina surat nu salajengna ayat 43 eta budakna ngawaler Kang ka sepuhna Nabiullah Nuh alaihissalam qala sa'awi ila jabal. Bapak lamun teh mah bener bakal turun eta banjir. Sa'awi ila jabal. Kaula bakal neangan perlindungan naik ke gunung-gunung ila jabal ya'simuni minal ma'. Ta anu mana lamun teh mau kaula naik ka gunung pasti bisa mohon salamet tina eta bencana nu ku apa dugikeun. Qala la asimul yaum la asimal yaum min amrillah. Ye dan kabudak nanti digero dina poe eta moal aya nu ngalindungan tina perkara anu geus dijanjikeun ku Allah min amrillah illa marrahima kecuali jalma-jalma nu dipikanya ku Allah wa hala bainahumal mauj fakana minal mughraqin. Tuh anu disalamatkeun ku Allah teh nyata nu turut kana parentahna, nyata nu dipikanya ku Allah naik dan gelombang akan menjadi penghalang tuh bagi mereka. Kemudian pakana minal mughraqin anu antukna eta budakna Nabiullah Nuh alaihissalam mughraqin tenggelam diteuleum. Tah wajar ketika posisi eta Nabiullah Nuh alaihissalam langsung ngagero ka Allah tanya ngadoa ya Allah wanada Nuh. Tuh Nabiullah Nuh lagi sedih. Ya budak nu diurus, nu dilahirkeun, nu dididik, nu dibiayaan, nu pernah dihuapan eta si Kan'an teh sanajan Bangkawara teu nurut kana parentah anu jadi ramana, nu jadi sepuhna, anu antukna jadi cilaka diteuleum wanada Nuh rabbahu faqala rabbi inni bani min ahli. Tuh ka Allah teh nyungkeun ya Allah saestuna eta teh budak kaula. Tah kan sedih kan. Tuh Nabiullah Nuh alaihissalam ge sedih.
Rabbi inna bani min ahli eta teh ahli min ahli ti keluarga kaula kami wa in wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Tuh ka Allah Subhanahu wa taala nyukeun atuh ya Allah tong dicilakakeun eta budak eta teh turunan abdi. Tapi kumaha walarana ku Allah qala ya nuh inna laisa min ahlik wahai nuh saestuna eta budak teh lain keluarga anjeun tah sanajan sadara mohon darah dagingna aya dina si Kanaan eta innahu laisa min ahlik saestuna manehna teh lain kategori keluarga anjeun sanajan sadara innahu amalun ghairu sholih. Tuh ayat catatan kan saestuna eta si Kanaan teh amalna teh ghairu sholih dina surat Hud ya 4 genep. Lah Nabiullah Nuh alaihi salam sedih. Mohon. Sareng Nabiullah Lut alaihi salam kantos sedih. Mohon sedihna kumaha? Dina Al-Qur'an dijelaskeun innakum lata'tunar rijal syahwah min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. Tuh. Kan zaman Nabiullah Lut alaihissalam kan aya LGBT kan ya. Bagaimana istrinya pun berperan ikut mensokong perilaku-perilaku menyimpang di masyarakat. Kan Nabiullah Lut alaihissalam sedih. Nah, itu nu salembur, sakasur, sadapur nepikeun ka teu nurut kana parentah Allah. Kan kategorina istri durhaka kan nu durhaka teh. Saha istrina Nabiullah Lut alaihissalam? Uninga Kang? Bu Lut nya, nyonya Lut. Tadina riwayat disebat istrina Kanjeng Nabiullah Lut alaihissalam walihah namanya teh, walihah. Ieu kalebet kana dorakana. Nu mawi dina Al-Qur'an dijelaskeun dina surat At-Tahrim ayat 10 aya 2 jalma anu diabadikeun di Al-Qur'an anu doraka teh. Daraballahu masalan lil ladina kafaru imra'atan Nuh wa imra'atan Lut. Nu doraka teh 2 nu diabadikeun dina Al-Qur'an. Istri Nabi nu doraka teh 2, istrina Nabiullah Nuh wa imra'atan Lutin sareng istrina Kanjeng Nabiullah Lut alaihissalam. Tah Nabiullah Lut alaihissalam sedih sami. Oge Kanjeng Rasul sami mohon teu salamina kabagjaan nu aya di payunanana kan. Tuh, lumawi ulah ngabanding-bandingkeun urang Kang. Kan sakapeung mah nempo tatangga. Tah, memang dina sisi hiji sisi wajar Kang ya. Tapi ulah nepikeun ngabanding-banding ari batur mah tuh. Salat kaula mah dijaga ulah waka sunatna ka masjid tepat waktu tapi tah ieu godaan kasedih ulah nepikeun ka jadi alasan ngalepaskeun beungkeutan urang hubungan urang sareng Allah Subhanahu wa taala. Tah urang tinggal ulah waka urang jalmi biasa teu dipare-parinan wahyu. Mohon urang mah doa can tangtos diijabah Kang ya. Para nabi, para rasul kantos mayunan hiji kondisi anu sedih. Tadi Nabiullah Nuh alaihissalam ningali putrana, ningali istrina. Nabiullah Lut alaihissalam, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi pun mohon kantos mayunan kasedih. Kan Kanjeng Rasul Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikantunkeun ku 3 putrana Kang nya. Tah Qasim Yuswa 22 tahun. Abdullah oge Nabi Muhammad ngagaduhan murang kalih nu lalaki namina Ibrahim ngandunkeun. Tah kasedihan ieu wajar dalam kehidupan tidak bisa dihindari kan. Da lamun raraosan mah Nabi atuh ngadoa ya Allah eta Qasim budak kaula teh salamatkeun 2 tahun diurus dididik dat takdirna dipunut kan urang ngalaman kan. Ada satu saat ketika Allah sudah memberikan kita rezeki mobil bumi mohon murang kali aya tapi ketika Allah sudah mentakdirkan diambil kekayaan kita, harta kita, bahkan anak keturunan kita. Kasimpuring aya kan aduh. Nah, cenah itu budak dengan hiji-hijina.
peda eta budak teh mohon mau disebatkan eta hiji sobat simkuring ngagaduhan urang kali lalaki hiji-hijina Kang naon karesepna ngoprek orai kobra Kang di padalarang eta mohon sahib simkuring ieu teh kumaha cenah Allah eta budak teh karesepna ngoprek orai kobra hiji saat dipacok teu bisa disalamatkeun kan atuh mang bulan-bulan eta ceurik pun sobat mohon mudah-mudahan Allah nampinya janten jariah janten tabungan di akhirat tah sami Kanjeng Rasulullah SAW oge dikantunkeun numawi ku simkuring didugikeun Kang ulah wa akang mangagaduhan hiji murang kalih teh ieu mah Nabiullah Muhammad SAW gaduh tilu murang kalina dipunut ku Allah Subhanahu wa taala nuka hiji Qasim Abdullah sareng Ibrahim eta dipunut ku Allah Subhanahu wa taala Nabi sedih Nabi sedih. Bahkan di nasa hiji saat sanes murang kalina Kang kasedih Nabiullah Muhammad SAW mayunan tahun ke-10 kenabian saha nu paling sedih dikantunkeun ku bojona Nabiullah Muhammad SAW Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha tah Kanjeng Rasulullah SAW sedih nah margi eta Sayyidah Khadijah radhiyallahu anhu mayunan kabutuh segala dakwah Kanjeng Rasulullah SAW dicumponan hartana, pikirana, hatena dibengkeutkeun kana dakwah Kanjeng Rasulullah Muhammad SAW tah dina yuswa 65 tahun kan pang sepuhna Kang nya eta bojo Nabiullah Muhammad SAW pas dina 11 Ramadan Kanjeng Rasul sok nangis Kang sedih emut ka anu janten bojona eta nu namina Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha Nabiullah Muhammad SAW aya kasedih oge dina tahun anu sami saha nu terang paman Rasulullah SAW sami dikantunkeun mohon eta pamanna nu namina Abu Thalib mohon anjeunna mangrupikeun hiji emang anu ngabela kana dakwah Kanjeng Rasulullah SAW dipunut ku Allah Subhanahu wa taala. Tuh, numawi 10 dina tahun 10 kanabian eta diistilahkeun sareng amul huzni, tahun duka cita. Bagaimana Rasulullah SAW sering nangis kasedihan anu teu aya eureun-eureunna. Tapi urang kedah nyatet Kanjeng Rasulullah SAW teu megatkeun suasana kasedih teu megatkeun bengkeutan tauhid, teu megatkeun bengkeutan keimanan. Bahaya Kang lamun tema urang dipayunkeun hiji masalah sedih wajar, tapi lamun sedihna terus-terusan nepikeun ka mempertanyakan takdir Allah. Nah Allah, kieu-kieu teuing. Komo kamari tah simkuring sareng Al Ustaz Denny Albar anjeunna insyaallah mudah-mudahan nuju manco akhir tahun bade ka Amerika cenah Kang. Bade studi deui S3 anjeunna ngadongengkeun tah komo lamun teh mah urang asup kana komunitas motor naon Vespa gitu kan lamun di jalan teh kan sakapeung mah paling nupang sabarna moal aya komunitas motor Vespa kan kan lamun mogok teh kumaha geuning kan bongkar mesinna busina dibersihan nah bensinna aya dibongkar eta mesin teh nya sedih Kang tapi happy we cenah eta sar Ustaz Denny Albar LCMAG pun lanceuk nah make gumbira eta motor nepi ka dikoleksi pan mahal hargana Kang nya naon margi cenah dinikmati we dijalani cenah memang sedih di jalan teh tapi dinikmati we cenah ulah nepikeun ka ngarungsing nu eueuh tungtungna tah nu mawi mitra kandaga rahimakumullah lamun teh mah urang aya tepung jeung kasedih wajar jadikan kesedihan itu sebagai peluang ceurik mang atau mah pilihan Kang nya tapi ulah nepi ka berlarut dalam kesedihan tah kesedihan teh kudu dijalani tapi lain diratapi memahami bahwa alur kehidupan ini Allah yang menentukan Kang mohon orang moal tiasa emang ngarencanakeun mah bagja jeung bagja tapi da sunatullah pasti tepung jeung kasedih tapi kesedihan itu dijalani bukan untuk diratapi bagaimana kesedihan itu menjadi
muncul rasa syukur ke Allah. Ya Allah, motor teh mogok teh dasar pun lanceuk. Alhamdulillah geuningan keur didorong, bensin mah aya, dibongkar mesin teu hurung keneh Kang. Anu ngisi eta motor Vespa nu lainna Kang. Di step gitu Kang ya, ngalaman teu? Tah, sim kuring kantos. Aya motor nepikeun ka surat-suratna teu diperpanjang Kang. Hiji saat di Bagia. di razia Kang, langsung udah plat B. Pasti tinggal teh surat-suratna di tahun ke-60 teh diperpanjang. Dijalani we Kang nya. Memang diangkut diproses dan lain hal. Kasedih bukan untuk diratapi tapi untuk dijalani. Bagaimana para nabi, para rasul melewati rasa kesedih itu dengan terus mohon ngabengkeutkeun tauhid, mageuhkeun keimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Ta inna ma'al usri yusra. Ta mitra, pamit mah aya nu nuju mayunan kasedih, inna ma'al usri yusra. Ada beberapa aturan Allah Subhanahu wa taala anu pami kurang dijalani ulah dugikeun ka kesedihan, terus diratapi tapi dijalani, nanti akan muncul rasa syukur. Ada keindahan hidup. Lamun urang tos mayunan hiji masalah, tetepung solusi, sedih ya Allah, muntang ieu mela batur teu mela mohon minta nasihat, minta bantuan teu nepung kana solusina. Tah dina Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun lamun teh mah urang mayunan kasedih, mangga dibuka surat Ali Imran 138. Wala tahinu wala tahzanu. Anu tadi. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Anjeun tong ngarasa lemah. Ieu kan motivasi kan? Allah maparinan hiji arahan wala tahinu. Anjeun ulah ngarasa lemah. Nah, urang lamun teh mah tos ngadoa ka Allah, sok cobi we. Hiji saat nalika urang aya kasedih teh, mangga urang sanggakeun ka Allah. Kan inna lillah. Urang kan saestuna kagungan Allah. Bahkan dina ayat sanes lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sakabeh nu aya di alam semesta ieu kagungan Allah. Komo urang ge kagungan Allah Subhanahu wa taala. Lumawi lamun urang tepung kasedih wala tahinu. Saur Allah ulah ngarasa lemah anjeun aya kaula. Urang senderkeun, sandarkeun, muntang ka Allah Subhanahu wa taala anu maha gagah, nu pangkuatna. Wala tahinu wala tahzanu. Tah, ieu arahan ti Allah Subhanahu wa taala ayat surat Ali Imran ayat 38, anjeun ulah ngarasa lemah, ulah ngarasa sedih. Tah kumaha carana lamun urang? Tah ieu tipsna Kang. Lamun urang dipayunkeun kana hiji masalah anu ngalahirkeun kasedihan, aya rumusan Kang. Sim kuring maparinan rumusanna teh ABC Kang. ABC. Nah, ieu teh mangrupikeun self reflection rumusanna ABC. Mun urang nepungan kasedih, A rumusanna akui. Mengaku ulah nolak. Ya Allah, abdi teh lemah. Tah, akui ketika kita menghadapi sebuah masalah, akui bahwa itu pasti ada kaitan dengan amal-amal. Dan akui bahwa Allah ada skenario yang terbaik di balik kesedihan itu, pasti ada kegembiraan yang Allah siapkan. Kemudian B nanti beri waktu bagaimana kesedihan itu ulah nepikeun ka larut, diratapi tapi dijalani terus. Mohon cekna naon curhat ka Allah. Tah mudah-mudahan mitra kandagar rahimakumullah dina kahirupan urang tampi we segala rupi kayaan. Naon anu nyebabkeun sedihna terus berlarut-larut, nepikeun ka leupas, naudzubillah. Mohon pemuntangan urang ka Allah. Margi kasedihan urang tadi ujungna teh teu ditepungan Allah. Teu dipilarian solusina ka Allah. Pan aya 2 istilah. Lamun teh mah tah. Lamun teh mah eta tos muncul tina kakedal dina diri urang, tina manah urang. Lamun teh mah siga batur. Tah, lamun geus ngabanding-bandingkeun jeung batur pasti bakal tepung kasedih. Batur mah tah. Andaikan. Kan di dalam Islam tidak boleh kita mengatakan andaikan. Tidak boleh mita kandaga rahimakumullah. Lamun teh mah seandainya. Tah mitra kandaga rahimakumullah, numawi lamun urang nepung kana hiji kondisi nu nyebabkeun urang
sedih numawi dina Al-Qur'an seueur pisan sapertos Kanjeng Rasulullah SAW dina surat At-Taubah ayat 40 tah mangga tiasa diaos ada satu ungkapan Kanjeng Rasulullah SAW nalika direncangan sareng Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an nalika anjeunna tilu dinten dua wengi di Gua Sur Kang ayat ke-40 panjang ayatnya tapi ada ungkapan la tahzan innallaha ma'ana. Ketika itu Nabiullah Muhammad SAW di payunan sareng Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an diudag-udag ku kafir Quraisy pan aya kasieun kan aya kasedih tapi kasedihna eta Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an kumaha ulah nepikeun ka ieu kakasih teh Kanjeng Rasul dianiaya ku para pasukan kafir Quraisy. Nah dina kondisi eta nepikeun ka dina riwayat kan nyak celak nya sedih nangis eta Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an ninggal Kanjeng Rasul dina kahariwang Kanjeng Rasul ngadugikeun la tahzan innallaha ma'ana poma anjeun tong sedih innallaha ma'ana tuh saestuna Allah bareng jeung urang nalika iman dipageuhkeun dina diri urang maka Allah akan hadir memberikan kekuatan kepada kita. Ta mitra kandaga rahimakumullah oge lamun urang tepung maka dekatlah dengan Allah. Kumaha carana? Al-Qur'anul Karim. Nah, margi dina Al-Qur'an dijelaskeun lamun urang aya kasedih teh tong seueur curhat ka jalmi kan? Dunia maya. Nah, komo dina medsos pengumuman. Cenah salaki teh kieu cenah boa-boa teh balik di laut. Curhat di media jadi solusi mah. Amin. Tah diaminkeun ka hariwang teh justru kasedih bakal moal tepung jeung tungtungna tah nya. Kumaha carana? Tah ulah diumah dina medsos. Mangga curhat ka hiji jalmi nyungkeun nasihat teu nanaon, tapi nasihat yang terbaik adalah Al-Qur'an kan. Kumaha? Dina Al-Qur'an dijelaskeun wa kalimatullahi hiyal ulya. Tuh kalimat Allah nu aya dina Al-Qur'an hiyal ulya nu bisa ngangkatkeun semangat urang mayunan di masalah. Sok perbanyak baca Al-Qur'an. Nu kadua salat. Salat kan. Nah, margi dina salat aya prosesi sujud Kang ya. Sujud sungkeun curhatkeun sagala rupi masalah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah nepikeun ka tetepung masalah. Lamun teu tepung masalah, tetepung solusi, buah-buah urang teu ngajaga salat. Tah numawi bagaimana ketika Kanjeng Rasulullah SAW mohon dina sujud ta aksir sujud inda kulli salat perbanyak sujud balik lamikeun sujud tah numawi mitra kandaga rahimakumullah beberapa langkah anu kedah dilakukeun ku urang dilaksanakeun nalika urang tepung sareng kasedih berikan ruang kewajaran. Sedih dijalani bukan untuk diratapi. Bagaimana kalau sedihnya itu dugikeun ka gering, hate gering fisik kan aya Kang ya? Gering nangtung ngalang-layung. Tah eta istilahna ya. Gering nangtung ngalang-layung nu kumaha Kang? Sigana moal aya bahasa Indonesia Kang ya. Nalika gering nangtung sakit berdiri naon? Ngalang-layung dan tah numawi hidup segan mati tak mau. Tah hidup segan mati tak mau. Tinggal we Kanjeng Rasul para nabi oge nepungan kasedih. Ieu mah wajar sunatullah. Kumaha lawan aya di payunan urang perbanyak kita bermuhasabah, kemudian wa kalimatullahi al-ulya dekat dengan Al-Qur'an, kemudian perbanyak salat. Hubungkeun urang masalah urang, curhatna ka Allah Subhanahu wa taala. Sanes ka medsos, sanes ka jalmi-jalmi anu sembarangan tapi urang payunkeun segala rupi kasedih ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mitra tiasa tepung solusi nalika urang aya dina kasedih, sangkan kasedih janten wasilah pikeun ngalahirkeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ka mitra mugia sarehat sadayana. Amin. Nutos mancona mudah-mudahan aya dina kaberkahan yuswa nu berkah oge tiasa kajalin silaturahim. Mangga nyangakeun Kang Deli. Alhamdulillah amin mitra kandaga sadayana. Nah mungkin itu tadi ayatna pakai nama dialah hukum manusia muslim sedang muslim.
nasihat jangan kurang jangan malas lemah dan sedih dalam menjalani hidup. Sebab manusia punya derajat yang Tinggi. sejak Insyaallah. Jadi antara makhluk Allah, manusia lah terbilang memang sempurna dan itu tandanya derajat yang tinggi. Ya, memang harus disadari kodratnya bahwa manusia itu tempatnya Keluh kesah. terkaupan. Terkaupan. Iya, ketika diuji sedikit, wah, Ngorejat langsung ya. tahan deh. Namun harus disadari secara Islam kenapa? Agar curhatlah kepada Allah. Ya. Jadi sedih itu bukan diratapi, tapi dijalani. Bagaimana mencari solusinya? Islam sudah mengajarkan tata cara bagaimana dalam menjalani hidup. Nah, salah satunya adalah ketika kita menyikapi saat merasakan kesedihan yang mendalam. Banyak contoh dalam Al-Quran yang dicontohkan oleh para nabi dan Rasulullah SAW. Ketika manusia merasakan sedih yang mendalam adalah ketika kita ditinggal oleh anggota keluarga, anak, teman, ya kerabat yang lebih dekat. Dan itu dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan ini menjadi catatan pelajaran buat kita bahwa sesuatu di dunia ini, di alam semesta ini adanya miliknya Allah. Milik Allah. Dan Allah punya skenario. Iya, hidup mati manusia itu ada ketentuannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup ini senang susah silih berganti. Tah. Bahwa seperti halnya juga memang cuaca. Tah, Hujan, ada halodo, Tah. ada cedem. Cedemnya. Ya, cedem teh sedih. Awan membumbung hitam. Tah. Wah. Awan. Kan bagikan ibarat gitu Ustaz. Tah. Leres. Tapi itu sesuatu yang menjadi resiko yang harus kita jalani. Jadi intinya bagaimana kita menyikapi hidup ini dengan baik secara konten Islam. Nah, itu. Ya, jangan sampai nanti sesuatu yang kecil itu pun bisa menjadi dosa. Jangan sampai kesedihan kita berlebihan justru berujung kepada masalah dosa. Nah, alhamdulillah mitra Kantaga Ustaz simpul misalnya sekarang bukan Ustaznya. Ih, saya. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau pinon di Ustaz masih kasadaran kan orang sadar. Oh, nya geuning hirup teh geus aya katentuanna. Itu kadang-kadang ku sabab sok poho teh ya tong goroh. Yang senang Pak Ustaz. Kadang-kadang orang teh poho. Pokoknya. Jadi sadari. Tah, eta. Karena saking senangnya. Wah, gitu. Ketika sedih pun jangan sampai arah subaha. Tah, arah Allah teh kieu teuing. Gitu nya kan sok aya gitu Ustaz. Iraha atuh urang pas batur, iraha batur pas urang ganti. Tah, etanya. Padahal batur ge Belum tentu bahagia Belum tentu. juga. batur ge kan iraha urang siga maneh jeung. Tah, silih sangkanya Iya, dari silih sesama makhluk mah, tapi insyaallah tadi leres kan. Hidup adalah perputaran antara bahagia, kesenangan, duka. Dan itu mah sunatullah kan ya. Orang kantun milih apakah kebahagiaan itu akan mengarahkan kepada ketaatan. Ketika kesedihan hadir tadi teh wajar Nabi wae nu caket ka Allah, sedih mah aya Kang. Kok mau Kanjeng Rasul Muhammad SAW tilu murang kalina ngantunkeun. Teu acan bojona, teu acan emangna, eta teh nu ngebantu dakwah Kanjeng Rasul sedih. Acan tantangan ti kaum kafir Quraisy, tapi Nabiullah Muhammad SAW muntangkeun ka Allah. Perbanyak sholat, perbanyak ruku, sujud, perbanyak baca Al-Quran. Tak mudah-mudahan mitra naon kaduhikeun eta janten nasihat khusus kanggo sim kuring. Mudah-mudahan tiasa ngiatkan iman sareng tadi teh ngaronjatkeun amal soleh. Anu sedihna tos lah aya Allah. La tahzan innallaha ma'ana. Wala tahinu wala tahzanu tuh. Ulah ngerasa lemah. Nah naon ge Allah. Mangga ka Allah. Pan lamun urang aya kaambek geuningan ya Allah Gusti, tak Allah pasti solusi. Batur macan bisa tangtu ngabantu urang. Tak mudah-mudahan sadayana sehat wal afiat.
anu sedihna sing ditepungkeun kana solusi nu pangsae-saena. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Eurih ayeuna di wetan nyimpan bata dina wadahna bila aya kalepatan hapunten kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.